Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Saur tadi khobar lae mayunan kana laesa ikhtilaf ceuk kaul anu terpilih teu kenging. Bahkan sejarah walam yarid min lisanil Arab, henteu datang dina bahasa Arab taqaddumu khobar, miheulaan khobar laesa kana lafaz laesa. Wa innama warada min lisanihim, pastina wungkul anu kawaris tina lisan Arab ma dohiruhu taqaddumu ma'muli khobariha alaiha, ma'mul khobar laesa aya ge miheulaan kana lafaz laesa. Cara kata ta'ala ala yauma ya'tihim laisa masrufan anhum gitu. Mana dia? Ala yauma ya'tihim laisa masrufan anhum. Mana ma'mul khobar yauma ya'tihim? Khobarna kan bingung ya ini. Tapi ini empat kan? Hah? Hah? Nah, khobar ganda. Tadi mudah lipat membaca. Gampang itu kan. Lain. Mana lagi? Yauma yatihim laisa masrufan anhum. Mana amil? Laisa. Mana khobar? Masrufan. Yauma terus ma'mul dina masrufan tuh aya ge miheula. Naon? Ma'mul khobar kana laisa lain khobar laisa. Nah, jelas. Tah, wa bihadza kulantaran ma'mul khobar miheulaan kana laisa. Tah, dengan itulah istadalla nyieun dalil man ajaza jalmi nu ngengkeun taqdima khabariha alaiha, miheulakeun khobar laisa kana lafaz gabungan ma'mul khobar teh meunang miheulaan kana laisa, katak-katak ma'mul khobar teh nya bernaon nama khobarna kitu tak kaul anu teh ngengingkeun teh kitu. Wa nutama min mabiraqin yaktafi. Wa nutamamin. Tapi heula jang tah. Aya katimatun aya. Katimatun dina Bahjatul Mardiyah lumayan we. Minal khobari ma yajibu taqdimuhu alal fi'li. Di antara sawarehna khobar kana ahwatna aya khobar nu wajib miheulaan kana fi'il nu jadi amil. Sapertina kam kana ma lukat. Kam kana maluka. Kam eta sabaraha kana geus bukti naon maluka harta anjeun. Mana amil kana isimna maluka khobarna kam. Tah kulantaran kam isim isim kam ari kita mulazamah kan saudara kalah maka wajib dirinya mah ditayunkeun asup kana be asup kana be ada idanya kasidu tasdih kaenaman Baik, apa edaya tahsidu tabira. Enak man alim tahunnya ulah man alim tah aena, tapi wajib aena man alim tahun. Jadi di mana mana ho barna di zaman tina lapad mengelazama kana dorar kalam tarakan hamiyah maka wajib khobar kana ditayun cara kam kana ma'lukan. Bahkan wa ma yajibu ta'khiru anhu aya khobar kana wajib salamina dipangkar pemenang katana omong milulaan mana contohna kama makana zaidun illa fidari makana pisan-pisan logatna gitu sabab kana dina pikeun nah di mana tauhid ampun nawan sok hedret bajuharna diin wa kana lamin atau inyan kama cahisul pasti kena berami mana diin wa kana lamin atau inyan kama cahisul pasti kena ber eta teh kudu minang di kitu ka ame ame itu mah minang sok lah kau ngapalkeun sorangan teh buruan matak narki babarengan geura oh tergugah kembali emut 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 ari minang mah piraku ngopo teuing matak makana teu pisan-pisan kabuktosan sajarunang illa fujari angin eta tetep dilebet buni mana khobar fujari jarmat di ini kulapan illa sumuhun cek tadi iltibat nakana be wah mohon gitu aku sudah bi makluhu munhasiru tarbiin misal wajib utang dari ulangi tadi letak mana aku sudah bi makluhu munhasiru aku sudah irtibatun kana bab bahil kana fi illa adu inna man hasar akhir jelas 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 eta diantawisna tatimah sok ayeuna wadu tamamin sareng ari anu ngabogaan sampurna tina ieu pirang-pirang ieu wadu tamamin jeung ari anu ngabogaan sampurna tina ieu pirang-pirang ieu kana jeung awakna ma eta si ieu yak tadi ngalat cukup itu mah dirotin ku rotakna yak tadi ngalat cukup ma dirotin ku isu anu dirotakeun wa ma jeung ari amil atawa fi'il siwahu tetep itu mah salian itu bu taman atawa salian di mayak tapi dirotin nakisun eta anu nakis ngarakna geus sareng sakurang murad ari anu ngabogaan sampur dina ieu fi'il kana jeung awakna nyata sakur-sakur fi'il anu ngalap cukup marfuna butuh kana mansub alias khobar itu fi'il tam contohna kom contohna nya misalnya kana jaubun kana geus aya saha jaubun manjautu lapat tanah nala cukup lapat jaubun begitu kana khobar begitu tam ngaranna kumaha lamun teu ngalap cukup kumartu alias betul kana mansub wa masiwahu nakisun kana jeung akhwatna anu teu cukup kumartuna balik tak butuh kana mansub eta mah ngaranna nakir cara kana zaidun qaiman kana geus bukti sabarunang qaiman eta anu ngadeg. Oh kitu murad heula wa nafsu jeung ari nukus di fatiha dina lafaz fatiha lausa jeung dina lafaz lausa zala jeung dina lafaz zala usia eta dituturkeun itu anaksu batiman dina salawasna atawa batiman bari anu langgeng. Sok lokatna banget. Ari nukus dina fi'il lapan fatiha lausa jeung jala eta dituturkeun dina salawasna maksudna fatiha lausa jala misi dina naqis moal bisa atuh lamun eta fatiha lausa jala misi naqis kumaha kana jeung nu sejenna nah gitu mangkana kieu ya ari kana jeung nu sejenna mah selain eta biasa tam biasa naqis mana de biasa tam biasa mangna cuk dina tarah ieu fi'il kana sareng akhwatna kabagi dua bagian aya aya anna hadhil af'a la inqasamat ila isnaini ieu fi'il kana jeung akhwatna teh kabagi dua hiji ma yakunu aman wa naqisan jangan bagikeun ulah hiji tampan wa naqis kurang tepat lamun rek dikadieukeun itu jangan. Jadi bahasa itu yang hiji aya anu yakunu taman wa naqisan hartosna amil nawase kana jeung akhwatna teh aya anu tiasa tam tiasa naqis itu mana eusina nu bisa tam bisa naqis engke wasani bagian kedua ma la yakunu illa naqisan aya anu teu bukti angin naqis salami nah heula naon ari pengertian tampek secara ngaran tampek ma ya tadi bimarfu'ihi pengertian naqis ma la yaqtadi bimarfu'ihi bal yahtaju ma'hu ilal mansubi. Tah hubungkeun ka ieu wa kullu hadhil af'al sakabehna ieu fi'il kana jeung akhwatna ya cucu antus takmala tamatan illa fatiha wa zala meunang digunakeun dina tam kecuali fatiha jeung zala mudhari yazalu ditambah bulasan lausa bahkan lamun ieu mah balau sadaya nah balagna fatiha zala bariha intaka mohon tak selain lafaz nu eta eta mah biasa tam biasa naqis ngan sakalun fatiha lausa zala yazalu mah salamina wajib naqis itu. Kumaha lamun zala nu mudhari'na lain yazalu cara zala yazulu eta mah hukumna tam aya la allati mudhari'uha yazulu fa innaha tamatun cara zalatu syamsu zalat muslim zuhur naon asyamsu matahari termasuk lapan lain satu tak innaha lapan tatia lapan zala yazalu jeung lapan lausa la tusta'malu illa naqisatan cara digunakeun angin naqis. Contoh anu tam dawuhan Allah wa in kana dzu usratin lanaziratun ila maisarah. Tanah yang dina asal mah dicontoh. Contoh kana tam, contoh kana naqis adha tam, adha naqis amsa tam, amsa Nah, dicontohan dina Asmawi aya sadayana. Contoh di dia lah. Wa in kana jeung lamun geus bukti saha musratin anu ngabogaan kafakiran panadiratun mangka ari mayar eta dibagokeun ila maesaratin nepikeun ka beungharna jalma ngahutang ngancan bogaeun keur mayar sakelan we saboga. Tuh mana jam kana musratin fakir ulah disebutkeun isim kana ieu mah am. Tuh ae wa in wajada bu musratin kana tamah dinana wajada. Contoh dalam Allah deui khalidina fiha ma damatis samawati wal ardi madama tina salah dilanggeng naon as-samawati pirang-pirang langit wal ardu sareng bumi. Eta contoh dama anu am kebetulan kota. Contoh lapat amsa asbaha anu tam. Nah, subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Subhanallah maka kalawan maha suci zat Allah. Lapan subhana ya salamina tarkiban jadi maf'ul mutlak saha fawaid ngobrol eta mah. Aya dina dina bejakeun dina fawaid teh bejaan. Lapan subhana salamina tarkibna kudu jadi maf'ul mutlak. Hina tumsuna dina waktu asub sore-sore aranjun kabeh, wa hina tusbihuna jeung dina waktu lebat waktu subuh-subuh aranjun kabeh. Tah lapan tumsuna tam tusbihuna ge tam cukup kumarhuna kebutuhan kana khobar jelas. Jadi a kana sareng a wasna dibagi dua hiji ma yakunu taman wana kison. Kadua ayana ma la yakunu illa nakisan anu salamina nakis lamun rek dua kabeh mah hiji lapat laesa dua tapi akilu zala yazalu otat dari hak lina ilun tak eta masalah dengan naon nakis berarti musyawarah deui anu dalapan deui mah biasa tam biasa nakis gitu jelas teu. Walawalun amilama ngulul khobar illa iba bertan harta al harta jam. Tah yang dina bahya dicontohan sadayana antam. Wa in kana bu usratin ae hadaro masya Allah kana ae wajana belal yau belal yau mu ae bama diluhu bata pulangun bil kaum ae nazala bilim lailan ka subhanallah hina tumsun wa hina tusbihun ae hina tadkhuluna fil masai wasobahi khalidina fiha madamatis samawati wal ardu ae baqiyatis samawati wal ardu madamat dina sepanjang tetep itu naon as-samawat wal ard. Eta contoh anu tambina bahja alatnya. Walayali sareng ulah nyandingan al-amila kana amil. Naon mahmulul khobari mahmul khobar illa iba ata angin di mana-mana datang itu mahmul khobar berpan barina dorot al harta sarut atawa barina harap jarna dara. Mahmul khobar kana sareng a teu kenging nyanding atau kana a terkecuali lamun mahmulna dorot atawa jar eta mah teu naon-naon diantelkeun kana amil. Contohnya kana zaidun akila ta'amaka. Budak-budak. Kana Zaidun akilan ta'amaka. Kana Zaidun akilan ta'amaka akilan. Mana ini? Annahu la yajuzul faslu bainal amili wa ma'mulihi. Li annahu la yajuzul faslu bainal amili wa ma'mulihi bi ajnabiyyin. Li annahu karana sanyana kalakuan jeung tingkah la yajuzu eta teu kenging naon al faslu dipisah bainal amili di antara amil dina kana wa ma'mulihi jeung ma'mulna amil mana Zaidun akilan bi ma'mulihi ku ma'mul bi ajnabiyin bi ajnabiyin ku deungeun li annahu la yajuzul faslu bainal amili wa ma'mulihi bi ajnabiyin. Nah, kapisah antara amil jeung ma'mul ku deungeun sabab lafaz ta'amaka ajnabi nisbat ka manah kana kana dak lafaz ta'amaka lain ma'mul tina kana tapi ma'mul tina akilan atuh ta'amaka nisbat kana kana nisbatna ajnabi lamun rek deungeun di dia berarti misahkeun antara amil jeung ma'mul ku nu ya kitu kalakuan teu kenging makna khobar kana jeung ae ma'mul khobar kana jeung wasna nun lain dorot lain bar majrur teu kenging amper nyambing kana a li annahu la yajuzul faslu bainal amili wa ma'mulihi bi ajnabiyyin. Itu ya kahartos kahartos kumaha lamun makmul khobarna dorob atawa jar majrur jadi itu kapan makmulna lamun makmul khobar dorob atawa jar majrur mah wios wios nyanding kana amil. Sok nyen contoh kana Zaidun jalisan indaka kana geus bukti sabahuna muqiman eta anu mukim indaka di dusun anjeun mana khobar muqiman makmulna indaka dorob teu naon-naon si indaka makmul mukiman diantarkeun kana kana kata kana indaka zaidun mukiman atanapi barna rursa kana zaidun ragiban sika khobar ragiban makmul sika jarman sok antarkeun dibaca kana sika zaidun ragiban. Nah ini ari dorog jeung jar majrurna dikengingkeun ari nu lain eta mah ketenging alasanana heuh rek ngagunakeun ieu nu biasa li'annal aroba yatawassa'una fid-durufi wa hurufil jarri la fi ghairi li'annal aroba yatawassa'una fid-durufi wa hurufil jarri la fi ghairihima li'annal aroba karena tanyana ulama urang Arab ulama nahu yatawassa'una eta masihan kebebasan itu Arab dispensasi dispenser cenah dispantara di salah ngobrol ya pokoknya mah eta nya masihan kalaluasaan masihan kebebasan Arab fid-durufi wa hurufil jarri dina dorab jeung dina harap jar la fi ghairihima henteu dina salian ti duruf jeung harap jar. Maka lain dorab lain jarna teu meunang sakalian eta mah kenging duka aya naonan tadi dinya duka KKR moal moal KKR ah pokona mah aya kakengingan wah li'annal aroba yatawassa'una fid-durufi wa hurufil jarri la fi ghairi atanapi yang alasanana teh li'anna darba wa eta mah aya dina halaman 43 dina Bahjah aya halaman 43 dina Bahjah engke dina bahasa naon bahasa arti jarin au darbin kama bi anta manian ajazal ulama aya dina Bahjah halaman 43 li'anna darba wal majrura yubtataru fihi ma la yubtataru fi ghairihi pada eta mah erat kata li'anna darba wal majrura yubtataru fihi ma la yubtataru fi ghairihi tanyana dorog jeung jarna eta sok dihampura dina suatu perkara nu teu dihampura selain dorog jeung jar majrur. Pangna di dieu oge tangga lamun maknul khobarna mudarat atawa kujar ayeuna teu salian wios. Sok yang kanasara heula yakni annahu la yajuju ayaliya kana wa akhwatiha maknulu khabariha alladzi laisa bidarfin wa la jarrin wa majrurin. Sanyana kalakuan teu meunang nyandi kana-kana jeung akhwatna maknul khabarna nu lain dorot lain jar majrur maknul khabar kana jeung akhwatna nu lain dorot lain jar majrur teu meunang nyanding kana amin. Nah eta masalah wahada yasmuru halal niat eta teh mencakup kana dua tingkah. Hiji ayata qaddama maknul khabar wa yakunul khabar muakhiran anil ismi gitu ya. Hiji maknul khabar mayunan kana maknul khabar dipayunkeun bari khabarna dipanderikeun tina isimna. Yang itu contoh kana maka zaidun akilan hiji tah eta teh kenging. Wa hadhihi cenah zahir masalah nu ieu mumtani'atun indal bisriyin ditarik cek pendapat bisriyin tapi wahaja jahal kudiyun ulama ngameunangkeun mata kana maka zaidun akila kenging cenah ge saha mah kufiyun. Gambaran tingkah kedua ayyataqaddamal ma'mulu wal khobaru alal ismi si ma'mul khobar jeung khobarna miheulaan kana isimna ngan ma'mul miheulaan kana khobar khobar miheulaan kana isim. Contohna aja aya tuh aya kan heula bahasa kedua ayyataqaddamal ma'mulu wal khobaru alal ismi wa yataqaddamal ma'mulu alal khobar ma'mul jeung khobar miheulaan kana isim bari si khobar teh ma'mul itu miheulaan kana khobarnya ma'mul miheulaan khobar khobar miheulaan isim. Contoh kana to'a maka akilan zaidun. Apa iya wahia mamnu'atun inda sibawe. Tah ieu nu kadua mencegah pendapat Imam Sibawe nan wa ajazaha ba'dul bisriyin meunang cek sebahagian ulama bisriyin. Dan menurut kaul roji kaul muktamad nah rek tingkah nu kahiji rek tingkah nu kadua tetep teu kenging. Pokona ngaran ma'mul khobar kana akhwatna nu lain dorot lain jar majrur teu kenging antel kana amil rek ma'mul khobar miheulaan kana isimnya isim miheulaan kana khobar rek ma'mul jeung khobar miheulaan kana isim tarik ma'mul miheulaan kana khobar. Itu yang jelas. Atuh wa yukhraju min kalamihi annahu idza taqaddama khobar wal ma'mul ala ismi wa qaddama khobar alal ma'mul jajatil masalah di mana-mana khobar jeung ma'mul miheulaan kana isim ngan khobar miheulaan ma'mul eta masalah boleh-boleh saja. Contoh kana akilan maka zaidun gitu. Kena ini kana geus bukti akilan eta anu nuang to'a maka kana tuangun anjeun saja bunan atau termasuk anu tadi waktu jami'i hatta wasutal akis ya ulun satahu tama apa sih jangkok wah wah kamar rengut atuh aya teu kartos tah kitu mohon kana to'a kana akilan to'a maka jaebu eta mah la yamna'unal bisriyun ternyata bisri problem. Apa ya? Jadi atuh maksudna ma'mul khobar antel kana amil teh aya sabaraha gambaran? Dua gambaran. Hiji ma'mul miheulaan kana isim isim miheulaan kana khobar mohon gitu. Khobar panulis ya. Tingkah kedua ma'mul jeung khobar miheulaan kana isim bari ma'mul miheulaan kana khobar. Lamun marosanis manin liin waqo muhimu mastarana annahu tanah wanwi jeung kudu nganiatan anjeun mud marosani kana domir saan isman barina jadi isim iraha in waqo'a lamun tumiba naon muhimu ma anu narosangka kana tartiban istabana geus jelas naon anahu sanyana ma intanaha eta narima kacegah itu ma taklobatna sareng Saur tadi ma mulhad akana jeung ahwal sanes borok sanes jar tekenging sinaan kana amil lah lamun aya contoh seperti itu walar musonib wanwi mun marosani niatan be domir jadi naon teh tak isman jadi isim tina amil iraha kitu teh ini waqa'a nu inuna mun terjadi anu mere sangkaan kana tarkiban anu rustabana anu jelas-jelas bahwa eta tarkiban teh kekenging mana kasus temenan makmul khobar lain dorot lain jar majrur anto kana amil jelas lamun aya makmul khobar lain dorot lain jar majrur anto kana amil wayahna kudu niatan kemirsaan jadi isimna ike lapan sabadana jadi pun khobarna kitu nya. Oh sekarang tidak waroda birulisan Arabi ma dohiruhu annahu waliya kana wa akhwatiha makmulu khabariha ta'awilhu di mana datang tina bahasa Arab anu dohirna nyanding kana kana atawa akhwatna makmul khabarna lain dorot lain dan majrur wayana ta'wilan cara na'wilna ala anna fi kana domiran mustatiran dua domir sa'ni dinyalapan kana aya domir anu nyumput nyaeta domir sa'an contona dina siiran bahar tawil tawilna arzadat keur moyokan kaum jamur qala fihi hatta na haula doyo tuhun makana iyaun atiyatu awlada tiyatu awlada ba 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 ba. Kona fihu ari kaum jarir eta saperti pirang-pirang hayawan anu sok sare burang nyaring beuteung naon kalau kona fi pun minal hayawanat allati tanamu naharon wa tashu lailan. Jadi datang akan bersalahi begitu sok ah balikan ah kona itu ari kaum jarir eta saperti pirang-pirang hayawan nu sok sare beurang nyaring beuteung. Haddajuna anhu haddajuna anhu kukuringan kukuringan anu kukuringan anu anu sakukuringan ngesot ngesot haddajuna anu ngesot ngagepot ngesot geuningan haddajuna pirang-pirang anu ngararesep hala buyutihim dina sakurilingan pirang-pirang imahna itu konafi bima kana kusabab yen kabuktosan kalakuan sareng tingkah iyahun ka itu konafi atiyatu ari atiyah awlada eta geus ngabiasakeun itu atiyah. Oh mana amil ka iyahun makmul khobar dohirna antel kana kana tur pada iyahun laun dorot laun jar terpaksa dina kana nganiatan domir saan nu jadi isim kana tingke khobarna sajumlahan atiyatu awwaba mohon atuh ari kitu mah teu antel makmul kana kana hakikatna bak nganiatan domir apa dohiruhu ieu teh dohirna anahu mislu kana ta'amaka zaidun akilan sarua mereka. Atuh wa yutaharraju ala anna fi kana damiran mustatiran dua damir sa'ni. Mohon. Mohon. Sok baca. Qana fi hatta na haula dona kana ilahun antiyatu awaba antiyatu awaba ba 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 ba. Tingkah hiji tingkah sabaraha. Jadi contoh anu dohirna seperti kana ta'amaka akilan zaidun bukan teh makmul khobar jeung khobar mihelaan kana isim sim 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 sim. Contoh dina syiiran bahar basit qailna binsur al-arqam. Umair bin Surin al-Arqam. Fa'asbahu wa naha alimu arrasihim walau sakullan naha talqal masakin. Staqilun ta'ilun mustaqilun ta'ilun mustaqilun ta'ilun mustaqilun ta'ilun. Arudna kena khobar, dorobna kena koto. Oh, karena khobar. Nah, biang harap nomor kedua anu surut fa'ilun jadi fa'ilun jihad apa ta'ilan? Jihad. Jangan jihad. Tabyirun muhtasun bisaranil asbabi bila luzumin mutlaqan. Nah gitu. Nah gitu. Hujannya hujan. Ada cerita cerita itu. Babari ningali sebelah sini. Fa'asbahu mangka arasi waktu sudut sudut itu kain nawa bari ari. Nanti siki korman bari ari siki korman. Waduh. Ali Saraos nanya Pak. Siki nangka apa tuh? Oh, enak. Abon bae lah. Ali marrasihim eta anu ngaluhuran kana tempat turun peutingna itu kaum. Ali muarrasihim eta anu ngaluhuran kana tempat turun peutingna itu kaum. Wasona meureunnya. Walaisa barinya kalah kurang. Walaisa barina henteu kulan nawa kana sakur-sakur siki korna talko eta manggihan saha almasakina pirang-pirang anu miskin. Tertil tertil mana amin laesa makmul khobar kulan nawa laesa talko khobar. Nah, dohirna nah makmul khobar antara kanamu khobar miheulaan kana isim mana isimna al-masakinu mohon maka terpaksa dina laeta. Jalan tetap. Wahai takulan nama sok taat baheulana pada Naon anu salah Pak Basir nu sapilun-pilun. Asbahu wan nawa anu mu'arrasi rallal sakuran nawa taqawasa aya aya wae geus geura. Laqad tuzadu kana bi hasun kama kana asal hadirna man taqaddama. Laqad tuzadu bunga itu ya kagok. Laqad tuzadu jun rajin dijadikeun saidah. Naon kana laqad kana di mana fi hasun dina tengah-tengah tarkiban. Kama kana asha ilma man taqaddama arisan dana eta tetap sapersilakan makana asha ilma man taqaddama mama. Makan berarti ma ari naon perkara kana asha eta ngajadikeun sahih itu mah ilma man kana ilmu na ulama taqaddama tos narima dilema. Tadi kan nah ari ilmu ulama nu ditempat sarohe marang paan kunapa kunaon emut saur mamah pasar sedang zaman namun kieu bapak tahun 72 ditaros tukun hati mama ari nu sareng kurang kampung kurang kota kurang kampung kurang kampung kurang nana bersih kena oh mama bersih gitu gitu jadi lain gitu. Atas yang yakin yakin toh. Anu arayeuna jalankeun ladang naon tah ladang api, ladang istiqomah, ladang qanaah, ladang zuhud, nepi ka sukses berhasil ilmu nak barokah manfaat. Sanajan teu lila ngaraji. So paling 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 8 tahunan, 8 tahun ya. Tapi luar biasa kabarokahan jeung kamanfaatan ilmu. Aya naon tah di balik itu? Maka tahajud makana asraha ilmu man taqaddama. Ari mayeuna bekelna si otakna si nya kariweuhna ge teu aya riweuh leres teu tenang tapi kunaon hese keneh ayeuna batas baheula. Gitu. Tapakuran eta teh geus hilang, tapat emutan eta teh sok emutan. Sok emutan teh. Agama kitu baheula ukur bapak. Ukur dia nanjang emutan. Catatan, tong ngarokok. Gitu. Lolo jangke teu ngarokok sama ta'aliyah. Dunia ya kudu mriki di papanya di kana yang kaopat. Modal teu ngarokok, teu beli, obat teu wawuh jeung masyarakat. Teu apal tantangan itu 3 tahun nyaan sekali wae. Baheula ayeuna mah lain deui nya. Seueur teuing senang. Matak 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 bener itu jahilan ah eta wae. Tos lah sok bongkar teh itu. Lapar kan racun dijadikeun zat awas. Naon nu dimaksud zaidah? Awas ya. Nu dimaksud karena zaidah adalah annaha la ta'malu bi marbu'in wa mansubin. Lain boga makna awas. Maksud karena zaidah bukan tidak punya makna, tapi la ta'malu bi marbu'in wa mansubin. Ayah kita anu di dieu kudu muka kita sejen annaha la ta'malu fi marfu'in wa mansubin. Itulah maksud kana zaidah. Lapad kana teu amal kana ngarotakeun, teu amal kana ngajabarkeun. Itu zaidah. Mengapa kana lolobana sehingga fi'il madi nu direkkeun zaidah. Dimana terjadi kana zaidah bihasrin andai kata ayat dina tengah-tengah tarkiban secara baina syai'aini mutalazim di antara dua perkara anu talazum. Cara mutakajeun khobar contoh Zaidun qaimun pasangkana Zaidun kana qaimun antara fi'il jeung marfu'na contoh lam yujad kana misluka lam yujad dipanggilan saha kana misluka misul anjun antara silah jeung mausulna ja'al ladzi kana akramtuhu antara sifat jeung mausul maratu rajulin kana qaimin. Aya bisa dipahami tina mutlakna barusan musannif wa qad tujadu kana fi hasbun wa inna nasuntosu ziyadatuha barenana wa fi'lu ta'ajjub bisa dijadikan kiasi ziyadah nalakan karena antara ma ta'ajjubiyah jeung fi'il ta'ajjubna cara makana asoha ilma mantaqat lahu atu wala tuzadu li ghairihi illa sima'an. Bisa dijadikan zaidah karena dina salian di antara ma ta'ajjub jeung fi'il ta'ajjub kecuali sima'an. Ini karena mere contoh makana asoha mungkin bahwa kana zaidah secara kiasi adalah antara ma ta'ajjubiyah jeung fi'il ta'ajjubna. Maka komentar para kana teu bisa berekeun zaidah dina selain ma ta'ajjub jeung fi'il ta'ajjub kecuali hukumna simai. Jelas. Di antawisna wa qad syuri'at ziyadatuha bainal fi'li wa marfu'ihi. Kata ini aya waladat Fatimatu bintul Khorsanil Anmariyah al-Kamala min Bani Abasin lam yujad kana afdalu minhu. Aya lam yujad kana afdalu min kata ternyata lam yujad fi'il mohon afdalu marfu'na di tengahnya ayaratan kana simai eta teh. Wasumi aidan ziyadatuha baina sifat wal mausul contohna siran bahar wafir koyona arzaba wafir wajin wafir jawa rihana taratub ilal wajin bawa ila salat wajib kahir. Ah, mohon deui tapi jam 1 kau ah. Sok atuh takau ta'iba marar ta'idari kamin wasiramin lanakan kiramin. Takaita mangka eta kumaha ari tingkah anjeun takdirna takarta ha lakuka eta teh. Buang mun pakaeta pakaeta mangka eta kumaha ari tingkahan sudah mareta ulah marotu tak di mana mana ngalangkung anjeun bidari kaum minta lemurna kaum wajirani jeung pirang-pirang tatangga lana cocok pikeun urang sadaya kanu kiramin pirang-pirang anu mulya itu jiramin mana maksud kira mana kita kiran ayarapan kanu jaidah sini eta teh lamun deui pakari takita marar takidare kami rasulanun lana kasama wasada ziyadatuha baina harfil jarri wa nadru sang ngarekan jaidah kana antar harap jar jeung rurna contoh nasiran bahar wasir saratu bani Abi Bakrun tasama ala kanal musawwamatil irabi. Saratu Bani Abi Bakrin ari pirang-pirang pimpinan Bani Abi Bakar ari pirang-pirang pimpinan pirang-pirang putra pameget Abi Bakar turunan Abi Bakarnya Ari pirang-pirang pimpinan keturunan Abu Bakar tasama eta parantos mirian mirian itu saro ala kana musazanati ala kana ale teh kana udah ala kana musazanati kana udah anu dicirian al-Arabi anu bangsa Arab. Man harap jar ala majrurna al musazanati di tengahna aya kana sad hukumna tiada kana antara jar jeung oke syarat kami aba entasa ala kanal musawamati ila la aksaruna tusabu bila nabi lolobana kaibate ku sega fi'il wa qad saddat siatan wa bilatil bari sad tiada kana khilafati ilmu barare dina tulisan Ummu bin Abi Bali bahar na bahar rosan nan maktuul arab arab wa darbi di koto arabna jeung dorobna anta takunu majidun nabiyun idza tahut busan alun balik anta ari anjeun takunu eta kabuktosan anjeun ma anta ari anjeun takun najidun eta anu bageran nabilun tur anu agung kayaknya berterus latar besnani ati aksar anda unta untar ida tabuku di mana-mana parantos ngagelebuk di mana-mana parantos ngagelebuk sih naon sam alun angin an datang di bola kensa naon sam alun angin anu datang di bola kensa balilun andi basuhan itu sam al. Mana contoh-contoh anta takunu majirun anta mut. Aduh iya, ternyata belum dia di kamana pun anta jarumut majirun sabarmut di tengah nayarakan takunu saibah santar santar anta takunu tidak tahu bukan alun balik. Oh satu lagi istirahat apa? Aman.